mujuh anu naik sami-sami damang kade diharap aya Pak Alit aya Pak Alit di Polda ulah bebeja uing dek ngebega moal arek bebeja mah nyumbang masjid teh oh alah tiba heula ayaku genah ayaku genah Berlin ajeng patokan wa kitu dah ari jadi soreanan genah we oh awas jadi kantenan hirup di dunia mau ulah kenatnya ikhtiar diwajibkeun ikhtiar untung tutunya sia kantenan lu awon mah perlu disinglah tah nu macak ulah boga pemajikan kanu ararawon teh kitu kudu disinglar nu awon mah iya tak itu ayah dengekeun cingga beleg dedeulean aya aya sugema tapi aya papatah urang Inggris kata-kata mutiarana it's not the song but the singer behind the song naon hartosna teh jadi hartina teh meureunnan lain sorakna wungkul nu kudu alus lain kata-kata na wungkul nu kudu hade tapi akhlak nu nyanyina kalakuan nu nyanyina da loba ayeuna mah seueur kumaha kulan artis ongkoh nyanyina alus aktingna hade tapi dibui karena narkoba lebar ban lebar kungaran naudzubillah summa naudzubillah hah laras is not the gun but the man behind the gun apa artinya jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nyekel bedilna kadang-kadang diberi bedil dibake ngagarong ayeuna mah lebar pan tuh dagenah atuh kata-kata sinen sorana ngeuna tuh geura sok sakali deui gumelar di pawangan tak gini heueuh ulah rikman aing-aingan gadah nyieun kasayan di dunia orang barang cekek wae ku aing sinden gitu
Nah siapa tadi kumaha kata-kata Nabil gumelar di pawenangan ulah rek aing-aingan benar terus karena keduluran supaya orang minang kewajiban ulah nyieun kawonan nyiniran ka aing pan aing teh ngabegal teh kasinggung tersinggung gua oh kan bae mempenghirup teh kan bae udah dengan deui sore di sini kumpul euy meni dibeakeun ku sorangan eta mawa deuleu tukang kenangna asli mawa sorenan heeh ti meeting ngigel pongawa nepi ka satriaan nepi ka ngigel dorna kulan tere kenangna ge leutik abong wujudna leutik sia mah aja ka lagi susu tilu nah teu meunang lain teu meunang belegug coba eta sora deui ai batur aya kreasi anyar teh meuni ulah ada aya kemajuan ai batur aya kreasi inovasi nu alanyar teh bararaeud abong kena kapiheulaan kreasi bararaeud ada aya kemajuan begitu sariring kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulan tere hungkul eta teh luar tina tetekon wah ngagugu wae tetekon naon ayo aku tetekon di baheula itu payung gamelan teh beusi urang teh kudu kolaborasi kan peningkatan ayeuna mah zaman kolaborasi manehna ngomong luar tina tetekon na baheula aya sound system eueuh membran ge bae dieu patomrak ge bae dieu apan cikolot oge baheula kudu nginung ka waktu mi bapa ka zaman disebut lagi gelan zaman hartina teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi gelan zaman ulah ngigelan calung wae atuh ngigelan zaman sakali-kali ulah ngigelan singa tempo lain eta ai kana seni resep sia mah hayang jadi naon cita-cita maneh hayang jadi dalang gede cita-cita mah jadi dalang anu hayang beunghar tina ngadalang ini hayang eueuh nu ngelehkeun
ai sinena hayang make nunung ai sinen hayang nu hade sia mah tapi sorak kitu da ya dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleu sorana ulah ngageblek kitu mah nya jadi dalang sorana leutik kumaha aing we atuh anu penting mah payu ngartieun jelemana nah sia teh meunang ngageblek sora wayang apaan aing nu kaul mah teu bisa digentian ku nu sejen aya budak sunatan aya bapana nu kaul sabab kaul malah mun teu dilaksanakeun sok jadi mamala aya anu disunatan bapana kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring eta budak teu cager disunatanana da cacarekan teh kalah ngagedean bobogaanana teh teu dilaksanakeun teh dipangkaul ku maneh ngagedean naonana mamasna pan disunatan heeh ngagedean mamasna teh nah da jelemana ngagedean lain bareuh ku penyakit lain pan umur 3 tahun disunatanana heeh tah ieu mah geus umur 30 tahun diteang deui jadi gede atuh si goblok teh pan aya jelema anu tatapa puasa manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh dijabah pangeran mamurah asih dijabah nepi kana taneuh teh bobogaanana manjangan lain suku nu mondokan goblok teh aduh ampun lain ai maneh teh bener teh cita-cita yang jadi dalang ya oh bereto hidup loba panggilan ka maneh minang dipanggil ke kantor polisi aing ngadalang lain masih mau ke radio oh ampun kudu mode kieu cek raja teh ya pati ka dieu kahareup tah sorana kitu tuluy patina teh bauleun pan beda sisok maneh out hahaha pati ka dieu kahareup kaulah nun Gusti aya pikir saeunaon tuh da ngageblek bae atuh nu penting mah loba we nu manggil ka aing sing sok sia kumaha ngadalang ieu caritana naon lakon Bang Narayana Tuduh kasep anak ibu ka dieu Raden Gatot Kaca Kapayun ngabang bangera naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca kumaha cukup maing we lah ai Bang Narayana teh naon eta teh Bang Narayana teh panu dewana teh keur ngora Kresna keur ngora goblok kumaha da aing mah yang panu teh ka Citra Yuda teh lanceuk teh coba ai Citra Yuda teh duluina Roy Martin ampun duduh teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anak king saha teh Arimi teh Ratu Pringgandani naon teh sada nu geuring Gatot Kaca anjing nengke kunaon atuh oh sok tong ngambek goblok atuh sia teh
ya dalang gede amak. Atuh gede-gede amak diburu hantu aing mah. Ibu teh kasep dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna moal alami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka ciater ibu teh kaya. Banyak goblok dina zaman Arimi aya ciater. Sia teh dah. Baheula ayeuna wae ciater teh baheula ge aya ciater. Naon ciater teh? Ciater geuning mobil aya di hirupan teh sok di ciater heula. Starter anjing nu kitu mah. Nya. Aya naon deui ibu ka ciater teh. Aduh kasep ibu teh sabenerna mah rarateul dek ngeueum di ditu. Iya. Wah. Saha tah? Purbakesa teh. Purbakesa teh adina Arimi. Gitu. Acuk. Ai kupingan teh bade ka ciater. Bener Purbakesa. Coba nepi ka ngageblek gitu. Anteur wayahna hayang pangijeng pilot. Iya. Ngan wayahna Purbakesa bejakeun ka Agus Lioban pang etakeun heula kitu bana eueuh sabelah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, wah, aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup. Aceuk. Dageus tengah peuting gitu. Tobat. Duh. Aduh, tobat teh Purbakesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Arimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing we anjing atuh teh. Tobat. Penonton tong pipiluan cicing kumaha aing degekeun lalakon aing rame ieu ulah orang. Ieu teh Arimi mimitina bedrip Arimi teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Goblok. Tobat deui. Aduh, geningan Arjuna ka dieu itu bagea Rayi kaula nuhun aceuk. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi sagageblek sorana kitu. Kakang Semar ka dieu, Kakang Semar. Aduh ayana ujang kadarieu deuleu itu geuning. Aduh, geuning si cepot ka dieu, Kakang Semar. Jak kaharep deuleu jak. Saha teh? Semar anjing dengekeun. Waduh. Aduh. Hei, calalagur euy. Saha teh? Si cepot anjing dengekeun. Waduh, atuh aya si robot atuh. Alah, dawala ka dieu dawala. Alah, aya naon ha? Nah saha teh? Dawala. Gareng ka dieu gareng. Aduh. Aya naon anjing? Saha? Si gareng. Coba. Aduh, coba teh gareng eta teh naon menerangak kitu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya, ganas ronge si madu. Coba. Nya rame. Henteu, goblok teh rame teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk Bapak Hajat teu rame ieu lalahon teh urang tamatkeun dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawargi teh nanging ieu aduh Bapak Hajatna nyeuseul ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Mana minakan hajatnya? Hapunten da nembe dipanyer 2 juta abdi teh.
badai gabantun sesana. Da ngawayangna gitu tamat wayah manana we dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wae. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira tak urang? Duh. Ya aya bahan cilaka sia teh jadi. Wah, lapor atuh. Lain-lain kau teh. Heuh naon? Wah, aya naon ieu Gusti nu saleresna kitu maksudna mah. Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, cenah kitu teh. Teu sangka mana jadi juru basana. Ya, da babarengan nu ngapoe beuki ngarti. Hah? Oh, engke lanan tenang we dah, ya keneh waktu. Tuh ngartieun sia teh euy. Ngarti sama poe. Moal diganggu. Sok we maneh ti heula. Bener eta oge ngan ulah ayeuna. Nya kan isuk da aya isuk atuh teu bisa diayeuna eta mah. Aduh, lain aduh. Engke geus panen. Da ayeuna mah karek oge ceb atuh. Oh, eta mah geus dibikeun ka batur, geus aya deui mah dibikeun ka maneh. Naon teh maksudna? Ah, kitu we mah. Ting bener ting henteu. Ai maneh saha ngaran tuh? Saha? Oh, alit. Alit. Lain. Oh, lain ini namis leuk. Saha ngaran maneh teh? Pilot. Oh lain. Hasan. Eta Barjan, Apih Barjan. Lioban. Robot. Saha atuh? Sing minta kodena we kumaha atuh? Sok sugar. Sangat salah. Begadang jangan. Oh, Roma, ngaranna teh Oma. Oh, nya cek aing oge Oma. Pangina teh tina lagu. Tina lagu kapangina teh. Oh Oma. Lagu bagadang. Penyanyiina. Urang mana maneh teh? Mana teh? Hah? Oh, Cikampek. Mana? Di mana? Oh, Bogor. Urang Jabong. Jabong. Haniwung. Jamelaer. Urang Sampih. Layung Grup. Lain wayang Wanaya. Wanaya. Lain. Cici Sangkurilang. Lain. Manya sia ngaran lemur cici cangkurileung. Arang jelema. Cici ngukut manuk cangkurileung. Sok atuh minta kode deui we ti mana lemur teh.
Oh, pan Bandung telega di mana di Bandungna? Di mana di Bandungna? Oh, Banjaran. Daya Kolot. Ujung Berung. Cicadas. Geger Kalong. Purwakarta. Nah, saya tenengol. Di mana di Bandung nanya di Daya Kolot lain. Ciparai, Kiara Condong, sakit Bapak Haji Sidik. Ini tak lagu dewa tuh. Boronong, oh Majalaya. Bener. Ari kukat kukut kana naon maneh cara siap teh? Hah? Oh, roti. Lukut babu. Oh, manuk. Manuk naon anu sok dikukut ku maneh teh? Manuk naon da loba manuk teh atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung. Toed. Oh iya. Jalak. Kabasna mah walet. Oh, walet. Eta di sadana meureun piur kutu tutut munuk naon teh? Cangkurileung. Manyar. Piit. Dikukur. Titiran. Buuk. Gajah. Oh, ini lain manuk gajah apa pengen hese aja bro. Jauh-jauh. Alah, ketipu siya ku aing. Geuning bisa, goblok bisa. Geuning bisa sia teh. Puas ya kataripu ku aing. Oh, alah. Paingan geuning da poe ka tukang nanti teh. Teu aya sasaha paingan jembling. Sakit cararaan. Duh, padahal geunah wayah kieu ngigal duh. Lain naon maksudna? Lain aing ngigal mun nu ngendangan. Sakitu kena beberebetan. Tah eta mah geunah kadenge. Aduh, geunah nuna. Aduh. Alah, nikmat. Aduh. Alah, tos siapa mah. Eta sorasina nu pikeun ngalakeuna gitu. Nah, Aisyah. Hei. Genaheun euy.
tenang menengah berebet gitu coba data disada nah saya surat gede-gede teuing pajar gede-gede jadi si budak rombongan di mana itu kenang dan lebih keramai ke Berlin Group cete Berlin Group robot Berlin urang mana teh robot teh aya budakna naker si eta geus diuk diuk mun geus panen mah dibere ku aing tenang we ya datu nyambung si eta mah kumaha kadengena sia budak naker innalillahi wa inna ilaihi rajiun nya teuing naon sia teh teu sangka euy bapana maot saha goblok keun atuh cing sabar we cing sabar we da bakal katuturkeun ku urang ge lain bapana maot sia nu budeug doakeun ku urang bapana sing ditampi iman Islamna cuh si anjing eueuh nu maot goblok panyawatna naon parah pisan euy wah teu mungkin sia tina roromeheun maot ya kemana karep cigana aing babarengan jeung nu kieu naon moal teu TBC 3 bulan deuleu heeh nya kaping sabaraha naon 40 na aduh teu maot goblok wah tuh lami kene 18 dinten deui mah nu maot goblok nya cing sabar atuh mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna ajek kabeda-beda teh sate budak teh keun bae nah maka diceung-ceurikan segala ngare hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna aji gaji tah kitu amin gitu wah parah pangulikeun udu jing sabaraha batang mun kana piduiteun ngadenge si goblok mah siang ngiga naon itu papatong ini gede sugan aing ngiga sate kadeka jong-jongan teuing aduh goong halus euy salirak dadi jari lain goong sate anjing babaturan sia jaraga kedah dijaga sing kadang ngajibarakeun leur teu beunang euy disangka bene aing aduh ampun kumaha ya
dinten ieu urang kudu operasi. Udah geus beak teh. Wah, ieu geus kosong hakaneun ieu. Mangkaning anak uing nagih ieu teh cenah hayang HP. Sugani nu ngaribat bawa HP ah. HP wae sa susah tuh nyieun we sa teh. Sakilo. Geuning di Cipatat loba ngagarantung barodas. Tape goblok teh mah. HP. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca teh mah capek. Capek aku beda deui capek jeung capek. Ai cape masuk di sambal. Cabe teh mah. Cabe masuk di bose. Beca teh mah. Sia teh. Capek karena beca. Ai beca mah anak buah urang. Ish, Caca. tong diomongkeun teh mah. Aduh. Kieu ieu. Kumaha? Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Sembako berupa Nyaeta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. nu kena ku musibah teh. Tak urang ayeuna megat api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Jalan rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaeun? Paksa Kumaha lamun ngalawan? gelut Kumaha lamun eleh? kabur Atuh moal nyatu meureun. wayahna. Da urang mah usahana tinu kieu. Oh, da kumaha atuh naon deui urang usaha garepek. Heeh. Naon dipakai sabar. Tapi ulah teh kalakuan kitu teh haram. Kadang-kadang di masjid berisik. Munafik sia mah geuning dibere rezekina mah dihakan. Ari lapar. Cuh, meni geuleuh ka sia aing. Opor olang boleh beri cabang. Ngebon teu nyawah teu aya nu mere nya dihakan atuh. Da kedapar. Heuh apa eta teh ladang ngabega. Ah, teu nya, da aing mah pamere. Pamere mah cokot we. Da pamere pek ulah kahayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sejauh-jauh dipegat ku urang teh doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan kau nggak imah keur hararees cokot. Hartana. Apa eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah cokot ting mah. Cokot ke hees. Eta mah nyokot tina bongo. Doraka. Sok da doraka urang ngabegal mah. Doraka sia teh sarua ngabangsat ngaranna. Ngabangsat beleguk teh. Sia tina kabinda-binda teuing. Ngomong ke mana karep sia teh. Nah, make ka mana karep. Make jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana. Doraka teh dulu. Doraka. Sarua jeung maneh ngabega ulah teh. Ada haram. Kumaha tuh sangkan eta? Kieu ye carana. Pan loba warung. Heeh. Tak kusa urang nu boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol kan rada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan. Eta mah lain naon? Lain maok eta mah nyokot. Kanu keur bongo. Sariwana goblok. Alah. Salah kabeh oge. Lalampahan teh salah teh kalakuan kitu teh. Kumaha atuh?
neangan nu hajat trik yang cokotan pamanyerna tong ditepikeun ka dalang mah tah geuning eta gampang usaha teh ayo tapi kau nu baraleki gampang Junet ya kunaon bapak aing ngeluk luka teuing asukan aing mangisuung nuhun agan hi naon ke seri segala nanaonan agan teh ontu kikieuan teh mah kieu jempe aya mandi mabuk sih aya kejadian naon bener nangka Badranaya sorry wa Lurah Semar kuda Australia kuda pawana heueuh di mana wae juragan tuh wah biasa nagihan wa dapat panyeran jempe aya kejadian naon atuh bapak bandera hitam putih di tenggelan buta lawan lain kerang kedut hirup teh jangan diem saja kalau dipukulin sekali-kali atuh lawan bener nangka nah are ulung aduh edan sia siksa nah kalakuan teh sia teh siksa jalan pakai kumat agar waras siksa paham bura ngalunyak diantem siksa sia teh ka bapak teh ngalunyak tiba heula aduh aya anu bapak kawas ka anak tere we kawin je sia teh ngahina ka aing bapak kawas ka la ilaha illallah itu si goblok curi sia hukum karma jelema sia teh naon nyebut jelema sia da cacing jelema saraman tega kan naon budak nyalukan indungna kitu ma we lah naon si lain nyao ka dieu geura aya sora anu ngajelengeng sada sora raket boa-boa deuleu euy moal kitu timba ka dia datang timbal di mana naon dengekeun di sia aya sora naon le jelema tah kadenge teu heeh sada kopi tong bodor sih teu nyari jadi ketahuan pacaran lagi sama si ayah tegablek dodoloan nah yang serikan goblok nyaah teuing ieu meureun bayi kurang giji teh nu kieu lain kurang gigi kurang ajar lain bangsa naon ka nu kieu bisa jadi euy bangsa Kalijati meureun lain bangsa atuh eta mah urang meureun ada balemur lain ya teh makhluk naon karena dia
nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah. Makhluk aneh. Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna ye. Sugan teh dewek we dawalan goreng patut geuning anu leuwih euy. Bade ka mana nya? Dek neangan salon Naon? hayang dikeriting Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku hayang dikeriting. hayang diboreman buuk Hayang mode ABG. Alah karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh penak sareng saagami Jangan bisa iman. leres salira agama Islam. Laras kulan. Ai kitu. Rada teu percaya. Rada cang-caya gitu. Nah, Manya Islam make iket. Aingnya mah agama Islam maneh teh kudu make jilbab. pugu da awewe. Atuh make gamis atuh. Nya, Manya lalaki make gamis. nya heuh. Gamis mah pakena ku awewe sok nu pake nyeupah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Nya, Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu kitu mah. gemul heueuh tah mah atuh. Gemul mah di dinya karereun haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh digemor. Si goblok digemol. Gemol mah pergi jualan. Moal atuh teh mah. Iya. Tanyakeun tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sih? Ngaran urang. Heeh. Wah pajang. Raden Cecep Kuta Direja Detnawati Noglenca Kokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Gitu ceritanya. Aduh. Ngan tatangga uing ngalukana Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam maneh. Ya heueuh. Sing ai salat sok di mana maneh? Lamun maneh bener agama Islam, maneh salat sok di mana? Di gereja. Tapi bener. Masjid belegug. Nya aing ge nyaho di masjid. Ya. Manehna nyebut heueuh geuning maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunnan katulah. Agama lain katulah Katolik meureun teh. Maneh agama naon? Islam. Cing lamun bener sileing agama Islam diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jemilaan leuh. Saya ditanyakeun. Rukun Islam teh Aya 5. hiji, Syahadat, 2, salat, 3, zakat, 4, puasa, 5. munga haji, mun kawasa di jalanan. Akur jeung manehnya. Genep dek mah. Lain Islam atuh. Tah ieu agama sesat.
boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ahmad Sadet. Ya Ahmad Pegek Malaysia agama anu ngaku pang akhirna maka jeung rukun Islam aya genep naon hiji-hiji nasya Syahadat, salat, zakat, puasa, 5 munggah haji, mun kawasa di jalana aya kagenep balik deui ti teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga, balik deui. Hoohnya alah Siksa maneh pegawai teu boga. Tong nyiksa maneh, mana teh gawe teu boga di Arab mending balik deui ka dieu di lemur urang. Balik deh ka imah di dieu pan syaur Nabi ge kitu rumahku adalah surgaku. tapi nah itu tercatatnya tapi dah bener teh itu agama naon Sarua Islam, ayo rukun Islam 7. Nah jadi laliur kieu tapi balalander nah make 7 sia teh Balikna make kapal. Narek lempang titu paeh atuh meureun tilalap di laut oge. tapi aduh Gusti pek maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal da lempang mah meureun urang teh moal nepi-nepi sok Bener nutujuhnya. syaralah tapi bener euy Salah tapi nyata. waduh bener tauhid ya jelema nya Tauhid cenah. bisa jadi ya jelema teh geus nganjang ka poe paketo Aing mah lain geus pake teu deui geus nganjang kalioban. paingan bana radial aduh lamun kitu mah tiasa panginten 8 Naon? rukun Islam teh Tong ngaluwihan dengan 177na. oh da geuning da 5 geuning asli nama tapi dileuwihan kumana jadi bener oge teh Jadi bener oge. Tanya jelema nu lumpuh Yuni nya ge ya. Nya. Anu luak leok pamadeganana geuning henteu istiqomah. aduh bener oi nya Ai ka-8 cik sileing naon? dahar pek sabab lamun orang teh dahar da paeh atuh sok dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar lang layeusieun meureun urang teh ngajak papang Salapan naon nginum. Nah, lamun geus dahar teh kudu melag na ti koro. tapi eta aduh ampun Aduh. Sapuluh naon sare. Sok narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting ban. jaku kitu nama aneh teh ku balalan nara tapi salah itu ayo mana nek namahan deui 11 naon nyaring manya sare wae tuh da bener pisan aduh agama naon ya jelema ya duh ya kaharti tauhidna euy duh kerja kerja karti Ciri dan maluak leok. 12 naon jeung ngising nah dek dahar wae enggak goblok ya. Aduh ampun. Ini DGT gitu. Naon sia teh
dek nyokot harta kekayaan ya lain aing tengenah naon pamedegan aing sia dileuwihan ku sia dulur aing tadi bebeja ka aing cenah rukun Islam aya genep cek sia sia teh ngaruksak akidah cing salamet silaing ku ayana agama ayeuna silaing dek nenggelan dewek eta teh hartina silaing teh dikusrukeun aing mah teu suka rukun Islam aya genep aing nu sabenerna sabaraha kahayang sia atuh kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13 sia nu podaraneun aing mah Bina-bina teuing sia teh 5 goblok teu bisa tuh berarti sia nu lain mah sia nu kudu dipodaran sia meureunnya nu ngaku nabi akhir teh sodet teh maneh lain sodet meureun sia what usik sia hayo kapengkek sora sia sok ayo kayak gitu gerakan timbangan teh hebat euy nepi kangen syakilat ngabubutkeun aing kitu woi sok sia tah alah anjir woi luar biasa teka ciri eta gerakan euy tah tah anjir gerakan naon eta geus kitu urang ditu elmuna bangkong sapindrong gerakan teh eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong teh bisa jadi lineuk tapi lingas nu alus pisan mah gerakan ajul gedang tuh eta mah kena sareng pun bojo eta mah cing minta gerakan nu aneh naon hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug kumaha teh gerakan gunung rugrug teh tina dipan teh ngagulutuk ka handap teu lesot-lesot kukurentelan we atau gerakan tumpurudes geus gogoleran teh paehan kamana we karat yang hebat gitu eta gerakan tuh ya wala tak ya aloy tuh we hai abdi ya tuh we wah ini atuh aduh ngena euy dek deungeul aing baru kana aing teu ngejat ka dieu lu tapi kamu dah kitu cerita aduh wait tahan tuh up aduh goblok teh bibir aing dibodol jeung boti kotok deui jeung alah what up you put go wait to wait with you up anjir what ya aduh ieu what up aduh nah sia teh jangan duit aing we atuh lain ditaki sia teh what ya anjing maskara kacapi mas karet ieu up di dobal tak ya well ya tak ya maskara kacapi
iya aduh alah alah aduh alah aduh aing macam ni kedua biwir ke skandal teuing nyeri anjing alah aduh aduh anjing tuh kejadian spektakuler mah naon nanti kadeuleu juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh tanaga jerona luar biasa muning rarakitan kuda papasangan kakaraeun juragan Gatot Kaca oge Bang Oli naon mangih musuh sok itu buratna aneh henteu lamun neungeut ti kajauhan dadek mah aneh atuh ajianana teh kilat bajra saha teh tuh itu satria ai Gatot Kaca Pancabraja eta mah teungeulanana atuh teh ditu teh kilat bajra Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berbobot runtuh ku ajianana lain anu warga gaji ulah ditu babung gerak aja coba gitu oh terus nah para prajurit anu mawa itu nu mawa kareta mararong kabeh cinggeleleneng eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guru nama eta tah Gatot Kaca cenah guru na teh eta tanu panjang irungna tuh itu satria cenah nu diikat guru na teh tah di dieu urang naikkeun bandera urang kumaha silaing jeung dewek urang diadu urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen supaya jelema teh sadarieun jeung dararepa supaya serap nempo aing ge eueuh ti kajauhan teh silaing teh ngajoprak api-api ceuk dewek teh Pancabraja dak curalit silaing kekerepengan keun bae di jeblok oge abeh jiga keun bae dalam sabun silaing ka dewek kitu dewek kilat bajra silaing Pancabraja cebrod ka dewek kusak kekerepengan cing jiga ayeuna Allah piraku pan isuk balik jadi sok heuda meureun pasea teh kudu aya pasal kudu aya sabab nama silaing kadupak ngamek atawa majeg kadupak atuh sok ayeuna siap nah acan ngambek geus mimiti la ilaha illallah otak nepi ka kitu sia komo lamun dititah dagang ban dibikeunane mun ka batur nya mah kadupak sia ngamek aing molot sok ngamek dek nyebut naon ka aing
naon sia dudupak sia pegek nah nepi kana hate teh euy lain ni wara deui teh nyaan euy ya ai kana wujud mah notorogan sia teh ngadupak eta teh jalan teh lega kajaba teh sia teh nyeun pasal ka aing naon maksudna ngadupak ka aing lain ngadupak goblok meureun kadupak nah nepi ka tengah hampura ka aing hampura we presa kitu oh aya hampura mah teu nya teu naon teu cios deui wae otakna si eta kabina-bina nya euy hese dipake ngalah duit ampun Ese dibawa dari barat. tong hampura atuh moal prak mun belegug oh tengah hampura henteu nyaan bisa ngajak gelut teh ka aing paduli sabapa aing mah deuleu eta nu bejakeun sabapa nama ada mangana neungeuna nyaan ka aing sia teh nyaan teh boga ajian naon sia teh ngajagok hidup teh ka aing ya nyat sampah sia kana ilmu aing teh deuleu boga ajian kilat braja kilat braja cetek panca braja kilat bajra deuleu nya sia teh rasakeun sia braja kilat bajra ya Allah tangke sileung mah cing leuwih ti aing wah memang karasa ku kaula eta ajian tapi rasakeun kilat bajra sok sia baru kana kilat bajra hiji-hiji goblok atuh mere kasabetan kilat bajra hutang pati dibayar pati kilat bajra hutang wirang dibayar wirang ai deui teh panca braja nya panca braja ayeuna bagian kuring ngagoler la ilaha illallah ngagoler ayeuna kuring da wala ngagoler aduh kekerepengan da wala Sing tiga. dong nyeun pikamekeun aing goblok kekerepengan euy oh kikituan aduh lamat pisan otak nyaan anjeun oge geuning kilat bajra deuleukeun aing ka bejiga tuh walah panca braja panca braja panca braja panca braja panca braja woi panca braja walah panca braja sisa beda-beda teuing sia teh goblok ngerakeun dina taku ka aing teh geus sana Erek kami bilang. ampun alah dan jeblok atuh aing teh sudi najis teuing